Neng nuju naon, Neng? Ah, can obo teh. Kan tadi bade obo sauna teh. Kan kieu, Neng, carana aa nyarian Neng teh. Bapak makin sayang. Eh, Neng tos embam teh? Atos ah, geus 3 kali. Hah? Loba-loba teuing 3 kali. Geus dipodolkeun can? Ageung ah. Bodolkeun heula atuh, kenceng poho obeh. Nuhun ah bade. Enam geura ka WC. Ya kitu Neng. Ayo. Goblok. Nepikeun ka modol kitu ditanyakeun eta ka awewe. Ya kumaha aing atuh, Med? Geus rumlah geus loba, awewe ditanyakeun, "Neng, tos emam can? Tos mandi can?" Ari modol atuh ditanyakeun. Aing. Bisa deh. Aing. Minum ah. Wah. Cicing cicing kan atuh di ieu. Eh, meni koret-koret tuh, itu bang kopi. Cicing ngajedog ngajedog ngajedog. Langsung. Kopi. Wah, Bukan cek aing ge, tong ka diinum, tong ka diinum. Panas aja. Siapa itu ngomong atuh. Mun aing mah ngomong kopi teh panas gitu. Kan aing tadi bejaan tong ka diinum, tong ka diinum sia ada bedegong. Heuh matak naon atuh tong cicing wae geus nyaho kopi teh panas. Rek bere kontraksin atuh geura. Nah, dua kana kontraksin. Heuh pan meh teu panas. Mulai sih geus ngacaprak teh. Geus ah moal balik sia. Bi. Kopi mah yang si Amed, Bi. Ya. Den. Iya kopi kumaha, Den? Hidung. Percaya kan? Ayeuna motor. Bi. Anyuk heula we nya. Anjing. Parah sih mah, Bi. Otak ti Amed anjing. Teuing kumaha pikiran jelema teh. Batur keur sare jo dihudangkeun. Naon modal anak batur sih teh. Baik batur iya. Kumaha mun nu ngajajanan? Tapi heueuh. Tuh si goblokna. Ai sia naha turunna make kudu kitu. Cut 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 cut. Woi, nanaonan eta? Oh, ketembok. Lah ditu mah ngalajona. Halangan. Prok prok. Action. Ai sia kunaon beungeut ramijud kitu? Kesel aing digawean ku si Aden. Digawean kumaha? Eh pada aing nginum kopina saeutik ditah mayar. Tah, Med, teh kawati aing. Sia mah ngoluan si Aden teh tara ngajak-ngajak. Tah, sia mah heueuh, biasana ge jeung aing. Aing ge teu kahaja keur liwat. Aya si Aden keur teleponan ngabucin. Kopina nganggur nya enggeus ku aing teh diinum. Emang si Aden bogaeun ka bogoh, teu teleponan jeung awewe. Bogaeun lah. Saha? Si Jamila. Geulis teh. Ih, sia mah kos nu teh nyawa si Aden level lagi. Ah tuh. Lah, barucin otak teh. Udah, eta jomblo kronis baper. Yang dicabok deui sia. Cut cut. Mang. Ih. Eh. Aing. Gap gap gap. Otak teh geus barucin gitu mah. Aduh. Mau baleg. Jomblo kronis baper. Sia aya cabok deui ku aing. Ih, galak sia mah. Tah eta pi nu matak maneh teh payu wae teh. Goblok ngajakeun. Enggeus. Malah ribut sia mah. Nyawa tah si Joker. Naon Joker? Jomblo kronis. Anjing. Enggak sia mah balik anjing. Itu balik. Oh, Joker, Joker. Balik tuh anjing. Dasar jelema teh hidung. Sap cokot cenah aing guru. Siap, komandan. Eh, si anjing goblok.